Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Faslun fi bayanil ahdasi. Orang memandangan fasal nyaroskeun tentang pirang-pirang hadas. Nawaqidul wudu'i ari pirang-pirang perkara nu ngabatalkeun kana wudu. Eta arba'atu asya'a aya opat pirang-pirang perkara. Jadi perkara atau hal-hal anu ngabatalkeun kana wudu sadayana aya opat. Al-awalu al-khoriju. Al-awalu ari anu kahiji eta al-khoriju ayana perkara anu kaluar min ahadis sabilaini tina salah sahiji dua jalan. Min kubulin nyaeta tina kubul au duburin atawa tina dubur. Rihun tegasna angin au gairuhu atawa selain angin. Jadi perkara pertama nu ngabatalkeun kana wudu teh ayana nu kaluar tina kubul atau dubur. Naon wae nu kaluarna bade perkara anu najis, bade perkara nu muta najis, entah itu angin atau lain angin, tetap eta perkara teh ngawajibkeun kana wudu, ngabatalkeun kana wudu, artina ngabatalkeun kana wudu. Ilal maninya kecuali cai mani. Jadi lamun kaluar cai mani hungkul, misalnya cai mani hungkul jeung kaluar, wuduna teu batal. Tapi ngagaduhan hadas ageung. Ari batal wudu mah hadas alit. Hadas asgor nya hadas. Asani ada anu kadua eta zawalul akli leungit akal. Hilang kesadaran, hilang akal. Binaumin nah karena sabab sare, karena tidur, au goirihi atau selain tidur. Alasan-alasan naon wae asal kalengitan kesadaran mangka ieu ngabatalkeun kana wudu. Misal contoh pingsan, misal contoh, atau misalna ayan, atau mungkin misalna kasurupan, atau mungkin misalna mabok anu sampai hilang kesadaran. Taya sadayana ngabatalkeun kana wudu. Illa nauma qaidin. Anging sarena jalma anu diuk, anging tidurna kecuali tidurna jalma anu duduk, jalmi anu duduk. Mumakinin maq'adahu tapi netepkeun kana tempat diukna. Jadi diukna teh tidak berubah. Intina duburna atau lubang duburna, lubang anusna tertutup lah. Itu katutup. Dina kaayaan dudukna. Jadi memakilin mak'adahu minal ardi netepkeun kana tempat diukna tina taneuh, tina bumi, tina lantai sakira-kira teu berubah. Tana pun nuju tidurna berubah, misalkan nuju tidur bari calik kieu misalna tidur terus berubah ngangkat duburna tah maka eta mah batal wudu. Tah ieu teh naon alasanana nah tidur dina ketika duduk teu ngabatalkeun kana wudu sedangkeun tidur biasa misalna tidurna ngagoler misalkan tidur mungkin bari berdiri bari nangtung ngabatalkeun kana wudu ari bari calik henteu. Kitan kieu. Anu ngabatalkeun kana wudu dina palebah tidur teh jadi sanes tidurna gitu. Tapi ieu teh kebiasaanna manusia, biasana lamun panon peureum maka duburna teh terbuka. Kebiasaan eta teh, kebiasaan eta. Jadi ieu teh ghalib atau kebiasaan jalma nuju ku lemah sok terbuka liang duburna bisa sok keluar angin keur tidur teh sedangkeun urang kaayaan teu sadarnya maka sok keluar angin berarti batal wuduna. Tanya kemungkinan atau kebiasaan eta kebiasaan keluar angin ketika tidur ipan lamun tidurna bari duduk lamun tidurna sambil duduk atau kulemna bari calik ieu kemungkinan eta tertutup sabab duburna pan mempet kaayaan duduk eta nu mata tidurna atawa kulemna jalma anu calik mah henteu ngabatalkeun wudu selama eta duburna atawa biritna lah tetap dina tempatna dina bumi tetap dina tempatna. Asal itu iltiqau basyaratai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini min ghairi hailin. Anu katilu pabatalan wudu teh tapi perkara nu ngabatalkeun kana wudu teh nyaeta patemuna dua kulit lalaki jeung istri. Kabiraini baduana geus gede. Ajnabiyah ini bari dua anak ajnabi bukan mahram min ghairi hailin bari tanpa aya halangan. Pabatan wudu nomor 3 nya eta antel kulit lalaki jeung awewe anu dewasa dua anak nu gede dua anak anu ajnabi dua anak bukan mahram anu tanpa aya halangan. Jadi intina batal wudu ku antel kulit teh itu aya 5 syarat. Batal wudu ku antel kulit teh aya 5 syarat. Kahiji ayakuna baina mukhtalifai dzukuratin wa unusatin. Antar kulitnya antara anu beda lalaki jeung awewe nya beda kelamin lah. Jadi mun antarna lalaki jeung lalaki nya teu batal gitu. Antarna istri jeung istri nya teu batal. Jadi ngabatalkeun teh lamun antarna lalaki jeung istri. Nu kadua ayakuna bil basyarati, lamun antal teh kulit jeung kulit.
Kumaha lamun bukan kulit misalnya duna syari, kumaha lamun rambut eta rambut teu batal. Misalnya tangan urang lalaki megang kana rambut istri, kulitna teh anu kapegang, rambutna nu kapegang, nu kaantelan, mangka eta henteu batal wudu. Wasini oge gigi sami, wadufri oge kuku sami. Jadi ngabatalkeun mah lamun kulit sareng kulit, teu batal eta mah lamun kuku, rambut atau gigi. Saterusna nomor 3 ayakuna biduni hailin, batal wudu sote lamun antal kulit jeung kulitna tanpa aya halangan. Lamun kahalangan ku acuk misalnya, kahalangan ku kain misalnya atau apapun menghalangan kulit jeung kulit, mangka eta teu ngabatalkeun kana wudu. Anu kaopatna adamul mahromiyah, henteu aya sifat kamahraman gitu. Oh kaopat ieu heula lah. Warabiuha kaopatna syaratna antal kulit jeung kulit ngabatalkeun kana wudu ayablugha kullun minhuma haddal kibari. Nepi di mantos nepi sakur hiji istrina jeung lalakina kana batasan-batasan dewasa, batasan-batasan gede. Nu mana batasan gede teh? Nyata wa huwa fi haqqi rajul man balagha haddan tashtahihi fihi aruf. Jadi misalnya hiji jalma, hiji anak geus nepi kana umuran, kana geus nepi kana usia di mana dina usia eta biasana geus dipikaresep ku lawan jenis. Gitu. Misalnya contoh, ya mungkin lah umur bangsa kana 11 tahun, mungkin 10 tahun bisa dipikaresep misalkan. Maka di mana tos nepi kana umur eta, umur tos pantes lah dipikaresep, pantes dipikabogo, mangka antel kulit urang jeung istri nu nepi kana umur eta ngabatalkeun kana wudu. Jadi kedah gede mun nyepengna budak alit misalna balita dicepengan beda kelamin abdi istri atau abdi pamugat misalna ieu orok teh istrinya teh batal wudu jeung orok. Tanapi jeung balita misalkan atau jeung budak leutik misalkan. Teu batal wudu. Anu kalima syarat ngabatalkeun kana wudu teh nyata tadi henteu aya sifat mahram. Tah. Naon disebut mahram? Teh nu sering pisan salah penafsirannya. Jadi mahram teh hiji jalma anu haram dinikah. Jadi jalmi anu haram dinikah eta disebut mahram. Maka berarti termasuk mahram teh ibu, margi pan ya, haram nikah jeung ibu. Adik gitu, adik, lanceuk, kakak, istri itu bisa ditikah. Terus deui nya adik istri atau raka anu istri itu wajib itu bisa ditikah. Terus bibi wajib itu bisa ditikah, haram ditikah. Incu, nenek haram dinikah. Jadi maksudna mahram teh jalmi-jalmi anu haram dinikah. Ya misalnya tadi contoh ibu, kakak, adik, bibi, misalnya uwa, misalnya kakakna ibu atau adina ibu, kakakna bapak atau adina bapak. Misalnya dari cucu, misalnya di nenek, jeung saluhurna. Tanah pun di luar eta disebutna ghair mahram. Tamakat istri urang misalnya di jalan tos menikah terus gaduh istri teh kalebet kana ghair mahram sabab nya nikah jeung istri hukumna boleh. Nu matak dikawinkeun ge beureun boleh ditikah gitu. Dalamun mahram mah bisa ditikah, mah bisa. Tun matakan makanya antal kulit hiji suami jeung istrina nya batal wudu sabab istrina teh ghair mahram bukan mahram. Da mahram mah ibuna, mertua mahram, mertua mahram. Tanu disebut mahram teh deui hiji jalma nu haram dinikah dalam arti lamun haram dinikahna saumur-umur bari bukan karena ngagungkeun itu, bukan karena sesuatu anu anyar. Memang haram seumur-umur dari dituna geus haram. Nyata contoh tadi. Kumaha lamun haramna misalnya karena ada sesuatu yang baru aya perkara anu anyar misalnya hiji istri anu nuju haid kan haram dijima tah. Ieu tetep we batal wudu. Da ieu mahramna mahram sementara, haram dijima teh statusna sementara. Atau misalkan adik ipar atau kakak ipar. Misalnya istri urang ngagaduhan rai istri deui seorang wanita raina teh. Tah ieu urang antal kulit jeung adik ipar batal wudu. Nah, kan ieu haram ditikah. Iya. Memang haram ditikah, tapi haramna bersifat sementara. Jadi haram sok teh nikah ka adik istri urang jeung adik ipar selama urang masih keneh berhubungan suami istri, masih keneh ikatan pernikahan jeung rakana jeung istri urang. Misal contoh ya urang nikah jeung kakakna, terus urang cerai jeung kakakna ieu. Kan urang boleh nikah ka adikna, ka adik ipar boleh. Jadi haram nikahna status haramna ieu cuma bersifat sementara. Makana antal kulit antara hiji jalma jeung adik iparna misalna beda kelamin adik iparna istri, mangka eta hukumna batal wudu. Nya kitu oge mahram anu aya status mahramna teh karena ngagungkeun. Misalkan istri-istri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipan sadayana ge ummul mukminin, ibuna semua jalma mukmin gitu. Status istri-istri Rasulullah ketika Rasulullah tos nganturkeun ieu haram ditikah ku saha wae.
siapapun temenang nikah sareng mantan istri Rasulullah SAW. Tak ieu statusna haram nikahna jeung istri-istri Rasulullah teh bukan karena hubungan darah kan, tapi karena keagungan aranjeunana. Tak ieu karena haramna cuma sebatas karena keagungan, bukan dari asalna memang haram, maka antel kulit jeung istri-istri Rasulullah misalkan lamun masih jumenang, ya hukumna ngabatalkeun kana wudu. Arabi'u masuk kubul adami pabatal nomor wudu nu terakhir nomor 4 nyaeta nyampa kana kubulna bangsa Adam au halqati duburihi atawa kana bubunder duburna bangsa Adam antalna nyampa na bibatni rohati ku jerona tapak tangan au butunil asobi atawa jerona pirang-pirang ramo. Jadi ini nepal batal nomor 4 ya. Batal wudu nomor 4 teh nyata urang nyampa kubul atau dubur. Nu mana nu ngabatalkeun? Ngabatalkeun teh lamun nyampana ku ieu. Ieu teh batni rohah disebatna. Jerona tapak tangan. Atau ku jerona ramo ieu. Nu mana batni rohah jeung batni asobi kieu we. Ketika ku urang dirempepkeun dua tangan, bagian anu henteu katingali eta butunil rohah jeung butunil asobi disebutna. Bagian teu katingali ya, berarti ini teu katingali kan ketika dirapatkeun kan teu katingali. Nah, iya nu ngabatalkeun kana wudu. Atau berarti kesimpulanana kumaha lamun urang antel kana kubul teh ku ieu teu batal. Nah, misal contoh gagaro ieu kana kubul ku ieu teu batal. Da ieu mah sanes batni rohah. Atau misalnya ku siku nya komo deui jauh deui teu batal. Jadi ngabatalkeun lamun antelna ku ieu. Tadina palabah kubul adami jeung halqah dubur nu ngabatalkeun oge deui lamun dina palebah kubulil adami ieu teh muncul urang mah penisna hungkul gitu. Baidota ini dua telur mun dina organ kelamin laki-laki dua telur lamun dicepeng teu ngabatalkeun. Jadi nu ngabatalkeun mah ieu penisna hungkul lamun dina kubul. Lamun dina dubur nu ngabatalkeun teh nyaeta anu rapat dina dubur urang. Pan punten-punten ya bujur urang kan terbelah lah gitu tah. Tah nu rapatna ya ngabatalkeun teh. Jadi urang nyampana ka dinya ka tempat aya lubang dubur tempat anus batal wudu. Tapi lamun dicepeng teh nu buleudna bujur urang pinggulna gitu nu dicampa eta mah teu batal. Ngabatalkeun mah tah nu rapatna eta bagian anu rapat dina bubunder kubul urang, dina bubunder dubur urang gitu. Eta ngabatalkeun teh. Jadi urang pahamnya ngabatalkeun kana wudu nomor 4 ieu. Kesimpulan pertama di mana antel atanapi nyampa kana kubul dubur teh ku selain butunil rohah jeung selain butunil asobi teu ngabatalkeun kana wudu. Oge nu disentuhna lamun bukan komit bukan penis atau bukan anu rapetna dina dubur eta oge teu batal wudu. Wallahu a'lam. Oke lanjut karena pasal ngabahas tentang perkara-perkara anu haram pikeun jalma anu ngagaduhan hadas.